Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di channel Perjalanan Si Hawuk. Hari ini kita menikmati sunset di Situ Lengkong ya. Begitu indah suasana sore ini. Semoga memberikan sesuatu yang berbeda untuk teman-teman. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Yang sudah subscribe, Perjalanan Si Hawuk ucapkan terima kasih. Sehat selalu. Anaking jimat awaking, hidep kudu reueus, hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amar hidep nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusa. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Panon dina nempona, ceuli tina dedengeanana, letah tina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidep hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istoning keur kahirupan hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking, ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidep moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidep ulah kupur, salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking, dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajembaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidep kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nya diri, silih simbeuhnya kadeudeuh, deuheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paha, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaking, omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidep salawasna. Bral anaking, jalanan hirup hurip hidep, sugan jeung sugan hidep bisa ngajadikeun diri hidep jadi manusa anu unggul. Sing sumanget jeung ulah epes meer. Inget pan aya Allah nu salawasna nangtayungan hirup urang. Dunya teu loba jiga batur, tong hariwang jeung aral subaha. Mending lobakeun ibadah, hirup di dunya mah kabeh ge moal lila. Keun jaga estu Allah bakal ngaganti ku kanikmatan nu taya bandinganana. Loba jalma nu disanjung pedah dunyana luyuh layah, tapi hatena paciweuh jeung kasusah, ati pabelit jeung urusan duit. Hirup loba digogoreng jeung dinyanyeri ku batur, omat ulah dibales. Justru eta kasempetan keur nguji hate urang. Rada nyelekit kanu ati mah jamak, karena ge jalma hirup wajar mun ngarasakeun kanyeri ati. Pan ngeunah nasihat teh ku geus ngarasakeun gering. Rek kumaha ngarasa ngeunahna hate lamun teu ngarasakeun peurihna hate. Nyieun kahadean ge sing ati-ati, utamakeun kaikhlasan hate. Mun eueuh maksud ngajak batur kade, tong sagala hayang kanyahoan ku batur, justru eta nu mawa cilaka. Geura deukeutan Allah ku jalan ibadah anu khusyuk, Geura beresan hate ku jalan loba nginget-nginget dosa. Geura lobakeun kahadian keur bekel jaga urang balik. Prak. Geura hitung umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana. Yakin moal balik. Ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Nah sanggup nyanghareupan panasna seuneu neraka. Rek iraha atuh eling lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam dunya.